Mang, si Reki di mana, Mang? Bener teh gawena? Bener tuh di tukang tuh. Nya samping. Keur naon di tukang? Bukan tukang. Nya. Reki? Di mana? Iya karek pertama gawe ayeuna. Goblok. Si sia teh karek pertama gawe ngadon ngajedog dina luhureun ban kalah nyayang sia jiga kapinis goblok. Budi tadi gawe wae aing ku nu gablegna. Kalah nyumput. Aing api-api gawe teh meunang duit tunggul. Sia teh itu pasien loba di hareup. Heuh, capek. Plekak-plekok. Aing diperepek deui kena-kena loba pelanggan ari aing nguyep kita di gawe. Ari gawe di batur mah kabegen kitu. Sia teh kumaha? Hayang aing teh sugan aing gawe di dieu teh dundunganana nu gawe aing ngitah si anjing kalau ngitah wae. Sia mah lieur eh. Kalah nyayang jiga kapinis di dieu lieur teu ideng. Nu teh cenggung badan nu bukan ku aing konyol.